Nah, ieu game bodak duaan ieu teh. Hah. Weh, keur naon sia di dieu teh ha? Jangkore kehed pentingan dina halaman aing sia teh. Mantong sia. Cungur sia teh ha, aing ngabangun si karena seureuy sia teh, sirit sia teh. Sia kunaon anjing seureuy aing ha? Ah, bohong teh sia teh naon sia teh seureuy ha? Kok aing tinganan kehed mah diomong aing karena seureuy sia teh dulu kunaon sia seureuy ha? Hah? Aya nu aneh teh aing ah, ngomong seureuy kehed. Nah, nyerang wae. Udah, udah. Ah, sia kunaon kehed mah ditanya koe karena seureuy jeung seureuy we sia teh. Sia jadi jeung aing ah. Sia teh nyaho muka tato topo ah, balas bogo sia teh sieun ku aing ah. Kehed bakal serius sia teh. Kunaon sia alusana makin jeung seurikeun aing. Ngomong. Atuh benda atau kayak kana para Naon sia teh ah? Hanap-hanap pian kehed mah. Ih. No, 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 no. Aduh, peuting jeung pamajikan poho ieu kutang. Eh, so di syariatan ieu yang seurikeun aing nya. Aduh, euy. Lo, ngin pamajikan euy tidak. Penuh. Nah, lain hatimu.